boga duit loba. Aing tipu boga motor. Ogok deh teu kaur mogok. Aduh, jelema susah datang. Hop naga teleg dia motor. Wow. Tipu Siti. Kunaon dia, Cik? Motor sia. Nah, Jip. Datang pae be ujudulan. Coba Jip. Net kunci 12, sigana gusi deui yeuh. Kayak nyokot heula, Cik. Oke. Tuh kan nyusahkeun. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Amat lembur ya. Cik, kuncina. Tare amat Jip. Anjing. Si Jip nyokot kunci loba amat. Edan Ebrahaya. Bapak. Maksud aing Jip sia nyokot kunci nomor 12. Lain 12 siki. Atuh ngomong Cik, tadi ka aing. Oh, tadi mah aing ngomong kan naga ieu Jip. Di depan kagunting-gunting di bawah. Ini kunci naon ya? Kunci 17. Kunci 19. Kunci 24. Aduh. Ji, ini mah kunci motor. Ini mah kunci motor aing, Jip. Oh, tadi aya kunci 11 doang. Jadi aing nyokot kunci motor sia. Meh jadi 12. Ya Allah. Enakan dak, pengangguran, kadeuna bagi amat. Gantian di Grogen Naga koeng bisa diteleg sia. Hah? Selau, Ci, selau. Nomor 10, nomor 8. Jip. Jo, hujing kunci nomor 12 mah. Ai ho. Aing pohoan kemari. Kunci nomor 12 nah ku aing jual. Yang meuli rokok. Wajar, Ci, sajiban geus nganggur 2 tahun. Kakarak kunci 12 mah nu dijual. Tuh, baturan aing, kakarak sebulan nganggur. Geus ngajual motor. Hah? Cincin mas kawina digadekeun. Henteu be, buku nikahna digadekeun mah. Leuwih ti parah di aing yan. Ari kitu mah. Pan bisa gitu yan. Biasa, Jip, gara-gara silot. Padahal mah Jip yan. Mesti pijahan ku kita budak. Bawa silo teh settingan. Moal leurak, Ci, diomongan naon ge. Kuduna dibawakeun bapak kolotna. Atuh kahayangna yan. Nu aya diledek bapak kolotna. Diledek kumaha, Jip? Petirna Ki, petirna. Yan, stepin motor aing ke dulu yuk. Redang. Sabar beci. Kige boga milik maka beli motor nu anyar. Bayar heula utang sia, Ci, ka aing. Karak beli motor. Jip. Tadi aing teh jauh. Sini lah HP bari cerik naon? Ai, pencerik deui. Masalah naon, Jip? Cerita be coba cerita. Lagan aing kan tinjak kesidian. Aing nelo batur mah ngeunah, Ci, yan. Tinggal bulan menang gaji. Jip, urang unggal bulan lim menang gaji. Malah menang tagihan di Bank Emok, Pan. Milik mah moal katuk kerdak, sabar bae. Urang mah pan teu kos batur, boga orang dalem. Aing gawe ke PT mana bae. Nyogok 11 juta ge. Teu kudu mikiran, tinggal bebeja ka kolot. Urang mah boro-boro minta duit jutaan ka kolot jeung nyogok gawe. Minta duit 15.000 jeung meuli rokok ilegal ge. Kudu tah moekeun seusehan heula. Leung sama Jip, aing minta duit 2.000 ge jeung meuli koras, jeung ngarapet layangan kuat diomongan. Omongan naon yan?
Tuh, deh lo, anak Ma Betty tuh. Sekolah SDG tuh, terlulus. Gawena bagian ngelas. Adisia di sekolah kun kuaing luhur-luhur. Masih mentaan bae duit kakolot. Sabarkeun wae be Yan. Yan, segitu sih yang minta duit 2.000 nya. Kalau mau minta 1 juta, langsung dihapus bener kartu kakak. Berete yuk. Mending urang nyanyi yuk. Ci, Yan. Nyanyi kumaha Jip? Post di YouTube, Ci. Ngabaris nyanyina. Ari urang suarana bagus mah sugan, aya nu mulung jadi vokalis. Oh, aing mau rongsok Jip. Yan cokotkeun musik bok aing di kamar. Oke, Jip. Lagu naon, Ci? Sukop be Jip. Lamun teu 2 bulan geus jadi haji. Temalin lagu, Ci. Aju naon? Sombong amat. Aya sebuah kisah Tentang perawan gelis. Hidup selalu penuh perawan jeung siksa. Tentang ayana pesta. Pangeran neangan permaisurina. Cinderella punjal jeung kareta kencana. Sepatu kaca hiasi susuna. Kabeh mata terpana Akan kedatangan Pangeran pun murah bobogan.